kali manikah kali anu lestari putri bapak halangan anu mas kawin ku atos 500.000 rupiah dibayar aing kesel kasih tegil ya. Kesuawan ya nan miheulaan kolot eta kawin. Oh, nya rek anak TK macam-macam mah. Kolot Aing depan saluhureun. Aing mah boga rencana orang jailan ya. Ku sia jailan. Aing mah tegilna di mana ini? Tegilna? Tadi teh aing mah nempo tadi dituker ngedukan berak ngomong nama. Manehna teh ku aing disamper ge. Orang-orang jailan ini mah. Ayo kesel aing budak eta. Ayo. Tadi mah itu nyebut nama Di mana? tuh bed itu. Ieu ngedukan ti doma pan si eta mah deukeut siga doma. Leutik hayu Anak TK orang talian. Heeh. Saos sang-sang Urang carana keuk urang. Hayu. Ampun, karasa nama ya, boga majikan kelas kieu geuningan. Sok salah-salah teh omongan kolot anu tuh. Kudu asak-asak cenah alhamdulillah. Beureun asak waduk ketang. Aduh. Capek. Karasa aku majikan kelas kieu capek nanya. Hari tadi ala ada mau diberek penting murahnya. Geus heula jiwa. Kuat mogok pulang. Maafnya alusnya, alung-alungkan. Hiji, 2, 0. Dan ku aing kemen baos kira-kira aduh. Ka mana itu ngeduk ti domba teh ya? Heh? Wah. Ka mana ya budak teh? Oh, itu ningan tuh. Ke cicing abah ku abah di tulungan. Oke, di tulungan ku abah. Bah, tulungan buru bah. Aduh, power bah. Aduh. Oh, baru udah pelajaran yuk ya, bah. Aduh. Sok, turun. Sok. Abah. Baru udah ke mana? Kabur, bang. Aduh. Kabur. Aduh. Nuhun pisan bah, Mana naonan cicing di dinya? Pan ku barudak tadi dialungkeun ka ditu bah tuh, jadi nyangsang di ditu, urang keur digawe di dieu. Ai barudakna ka mana ieu? Teuing kalabur ka ditu. Kayak gua abah rek diteangan ngan abah rek initnya abah itu sebenarnya. Oh, saat sok ge panengankeun tapi mah tulus nyabana. urang ngeduk deui. Bahnya ngeduk deui. Kumaha eta si eta? Bae atuh aing ngepaur eta budak aing sieun dendam we ka aing kita euy. Aing nu tanggung jawab tenang, sia mah tong sieun aya nama bantuan aing, urang neangan dukun anu sakti aing hayang boga pamajikan aing Eta mah. maksudna dukun-dukun naon? Aing ye di bah, Bah, di denge-denge aya cager bah. itu tah neangan panayang gitu. Urang teh hayang boga pamajikan rek nama lah kagok. Aing nyaho ye. Di mana bah coba tudukkeun deh. Di tuh di Curug. Bah. Coba ke orang ku abah ye, urang buruan tah. Bisa aya nama teh. Kan aya nama kajen lah neangna isukan tapi sorangan abah rek ini.
kumaha ai abah teh pan urang tadi baturannya aing tadi antar atuh ka sia da sieun ka ditu mah urang sampai si Ujang sakalian si Rudi nanti eta abah teh bener apa waduh nya eta dicurug aing nya sun waduh aing mah ah urang cobaan we hayu abah si Ujang yuk urang teh aya perlu tadi teh euy abah si Ujang teh atuh heuh Ujang apa? Ya, Atuh Rudi sare Ujang mah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, dari yuk. Kopi nate, Ba? Aya. Ai kes, semonggo. Ya. Jadi dulu bilang sama mama kau. Nah, lain tadi teh. Ngando. Nah, Din. Jangan kemana, Din? Tapi mana pada Din? Lihat, Pak, Nang duit. Oh, nangan tinggal duitnya tuh mana, Mak? Hasil tuh. Celtik udah ini. Kopi tuh, Din. nah eta sawak nih yang babak Ada kio, Oh, duka mah gitu mah. Mari kan dia mereka nanyakan pananyaan tadi mana, Bang? Mana? Pananyaan mah di Curug. Baik kan itu nak kudu jeung sabah. Kudu sorangan. Atawa ngajak si Ujang. Si Ujang nyamun. Isukan udang mah, Bang? Ujang. Udang isukan mah. Di situ udang awet putih. meureun teu udang-udang Jadi kuku. Itu Bang, kamu lila orang teh arek siap-siap yang isukan. Sok siapkeun anu isukannya nang ku abah di dan makeun sing Mudah-mudahan. Ya, Bang. mudah-mudahan Ngadieu minta beli kopi jeung payu. baik Korobet kecelakaan. Otak aduh. Bunga ini aduh. Mantan anyar kumaha ya? Mata sawah. Ini boga dunungan aduh. Kemarin kumaha pan eta? Goda. Jadi keperan. Ini dia hayat. Segera buru-buru. Kamera pasti sabun. Aisyah jeung nyawa nu kitu di. Jika cilok. Harunya yang jika cilok sirah jangan sabun mah. Bahan pantas gitu. Siap geus kemarin wae saya mangkat. Mangan Mang Dayut ya. Ayo urang dengan Mang Dayut. Ayo urang dengan Mang Dayut ayo. Ayo urang dengan Mang Dayut ayeuna mah. Yuk. Ayo buru tong hareureung wae. Bener nata rek ka mana ieu teh? Panan anu ayeuna mah erek bari ka Mang Dayut. Bari nang anu keur peuting teh pan aing ku abah kita ka Gunung Anu cenah. Rea maksudna. Heeh, ayeuna sakalian bari urang ka Mang Dayut ngan ngampura. Nyawa teu maneh Mang Dayut? Nyaho lu mana sih Mang Dayut teh? Kayak ku aing dituduhkeun lah di ditu. Maneh pokona mah ayeuna milu we nya. Hayu urang nuturkeun we sok atuh maneh teh heula. Kitu mah. Kumaha kamari rasana di panganten minum teh? Oh, pokona mah teu pengalaman gitu sok lah. Mang Dayut mana? Aduh, Gusti Nu Agung. Mana? Itu tuh. Lihat, tadi gerak. Bebegik teman. Sama bebegik teman. Itu Mang Dayut. Bebegik eta mah, bebegik sawah.
Indah dunia tanya. Gunung monconot, da piraku pas lagi mah. Keun sia budak nu kamari nu ngaralauk teh teh nyahoeun kuring boga ilmu tutut. Kela ye urang neangan heula si cepot ka mana si cepot ya. Pot, hadir pot. Bismillahirrahmanirrahim. Pariatung parianangtung di gunung aing datang sia nangtung aing balik sia ceurik cepot hadir. Nah. Kamana wae maneh pot? Ayo we pariatung. Jurus katingali ku masyarakat. Aing mah lieur dituduhan ku Abah kita ka gunung itu cenah. Coba beuteung geus lapar enak teh. Tapi kudu neangan dahareun aya mah ya. Gaya gedang. Jang naik jang. Cocok sila masih gamon. Kudu dia naik jang. Bu pri beuteung nih. Tok sieun Mang Dayut aing mah. Iya pada amis dia dia nah eta tah. Dia juga sarwa jeung ieu nya. Sarwa buru. Nah we eta ngadiharkeun. Teu nyahoeun gedang saha we. Timbalah kudu dibejakeun saha sana mah. Sah capek. Mungkin ajian bawang beureuh. Jurus teu katingku masyarakat. Ayo dalahan. Ayo siap apa? Lain aing sok sieun Mang Dayut ieu. Ame dahar we geus lah pri beuteung. Alhamdulillah. Aduh, Gusti nu agung. Sok genah nya teh mending keneh kieu we di sawah. Ulin teh. Di isceuli herang soca. Lumayan jangan nyal beuteung mah gedang teh. Pusing ya teh. Kamana nu bener na eta. Tuturkeun we maneh mah. Aduh itu tuh jika budak anu kemari malaling lauk. Oh anu tadi bari ieu nya ngarala gedang nya teh baik. Keun we bener ka dieu jika nang barudak teh. Keun da moal katingalieun ieu. Loba aya jika itu sanahar gedang. Naon urang teh ngalesek we teh. Aing sok sieun kasurupan di cara kamari sama yang kucing eta aduh. Awak ieu. Naon gedang gedang. Sieun aing paur kamari ge kitu eta mah. Awas. No nanti ieu eta mah liga aing paur eta mah. Naon maneh? Keukeut ieu Mang Dayut teh aya di saung. Boga teu nyahoeun urang boga ilmu meureunkeun we kieu antu. Bener itu teh. Bener itu kadari itu nih budak teh. Mana? Lamun aya rasaan di mana? Aya di saung Mang Dayut. Saung mana? Saung itu pokona mah aya saung. Coba aya aing mah teu percaya mesti mah ah. Ieu aslinya. Baiklah. Moal katingalieun ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Boboko ayakan letik siki cabe diaurkeun, bobogohan ti leutik geus gede kabaturkeun. Keun. Tuh saungna tuh mana? Itu. Nah, usah saha eta mah? Kira aku teh katingali sakitu sagede gajah eta saung aya saha usah saha. Iya. Sin Mang Dayut. Mana coba? Yang eueuh saha? Tadi mah di dieu ningali teh ieu. Itu Mang Dayut. Saya mah tuan di heula ayeuna mah. Dangok dulu urang masih beak. Aduh, nah ini jadi itu. Sampai euy bener sampai aing ge. Aduh.
Buka beak aing teh teh menguasai. Iya, dajang anu apa ka Mang Dayut mah kamari ge. Ya, Mang Dayut teh aya jauh pisan. Tapi sia ongko wani cenah ka Mang Dayut. Satamana di nyuruhkeun di. Apa kieu eta suka kumaha bentukna we mah bentuk. Juga panah bentukna ge. Lain kitu juga panah. Juga pasti mah bangku korodor tahan. Siga kitunya. Seni cacat we. Pasti ieu ngajak musuhna empang lah siga panah kitu. Terus katingali ku barudak. Siap. Ayo nama kanyahoan. Kita di mana teu kamari teu rubah-rubah eta sikap. Untung we teu dibahekeun kadinya ge empangna kamari teh. Ngomong rek eta hampura, Mang. Bener ge, Mang. Rek eta hampura. Gampang ngampura mah. Justru nu ngalepaskeun tina hatena ya bahwa urang teh nyeri hate kumaha. Ngahampura mah gampang, yen kasalahan ayeuna tinggal ngomong. Henteu, Mang. Tah. Cari. Nah, ieu Mang Dayut teh kamari. Begane. Pokona mah cek saya oge, minta hampura mah babari. Nyeta anu ngahampurana nu hesena mah kitu. Kabur. Nyakeunnya, nah ieu. Hampura urang. Mana pasti geus hampura tapi hatena mah kan belum tentu. Nah. Itu si Udin kunaon teh kok lompatan sorangan gitu. Ya, cici ningali kok si Udin kalau joget kitunya. Aduh, Aduh, si Cing, tong dipikiran si Udin mah, keun, ye, si Cepot, eta mah geus dia ku si Cepot keun, antep. Si Udin mah bakal cager tenang. Aduh. Terus saya kumaha ayeuna anu mah kita hampura we, aduh, suka teu sakti. Oh, dengekeun. Ari masalah kasaktian mah teu bisa dipandang ku kieu. Memang katinggalina mah wah, sakti eueuh. Abdi mah terus terang abah mah nya. Jalmi lemah sami wae pas malarane. Heeh. Nah, naon atuh da kitu sarua bau. Tetep anu maha sakti, anu maha gagah mah eueuh deui iwati Allah Subhanahu wa taala gitu. Anu bisi maneh hayang bisa mah kuasa abah gampang, noh. Tinggal mau abah kakak mending hiji datang ke terus hayang ngajabrikeun si ieu. gampang ngomong tibang hayang ngajabrikeun mah tapi moal urang moal kikituan jeung naon kok erek lagu guru ka dieu kayak bisi mung kayak bisi mana jadi musik kayak mung musik muja musik pokona mah kayak lamun misalkeun memang hayang kitu mawa bakakak mending sok parawan, pes moranda, kerecek aki-aki, pais nini, tanggus lah gitulah. Rumah bahan aduh. Masuk sabenerna marane teh tujuanna ka mana? Jadi kieu mah ngamari teh dituduhkeun ku abahna si Ujang. Terus si ka curug itu cenah aya cai gede di ditu teh. Tadi dinya aya jelema sakti urang terek guguru padinya teh. Tapi di dieu ningan kalapang jeung ieu sugan teh lain di dieu. Oh, ya geus wae nama kieu. Bentuk teh sakti. Pan tadi marane minta hampura. Insyaallah geus dihampura. Masa kalian ka hampuranya. Terus dibersihkeun, memang harulah kitu-kitu deui nya teu meunang eta teh nya. Nya sok. Rek balik mah nyo ieu lah. Kayak bakal panggil mana rek tujuan eta curug. Sok kayak bakal panggil di ditu. Sok sing salamet. Nah, hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Karunya budak. Capek euy. Keun lah. Aduh. Kurang ieu. Kurang sampeurkeun lah. Karunya oge ya budak cingjang. Bismillahirrahmanirrahim. Sakerang karacak herang tuntung herang majararang gatutirat gumerang ati sabumi naulah jagat mangkaulas mangkasih asih. Aduh. Reka mana atuh ari maneh?
Ya, asa ngerasa bersalah. merasa bersalah dengan make rek kabur tadi. Bisa dicabok. Oh, wah, naon nyabok-nyabok kitu teh baru. Urang hayang nyabok maneh mah tinggal ti kajauhan we. Hampura gitu. Insyaallah dihampura hate teh gitu. Sok aya kanu saluhureun teh ulah sok main jongklokkeun. Kumaha? Kalupasan emang. Oh, nyata ngaranna kalepasan mah kalepasan jurig nu kitu ulah eta teh. Mending kene kalepasan tuyul leuheung mun balik teh mawa duit maneh teh ari kitu mah. Mata kan kayak deui ulah kalepasan jurignya. Mun aya kalepasan tuyul supaya balik mawa duit. Nah, geus we pokona mah intina ulah sok balangong kanu jadi kolot. Ulah sok ngalawan kanu saluhureun jeung ulah osok nyopot barang batur teu meunang gitu. Yang geus we mah sok maneh balik ka itu. Nah, pura banyak. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun dulur-dulur, bapak-bapak, ibu-ibu, ete-ete hapunten bilihna aya cariosan anu kurang menah, anu mata karaheutan kana mana. Terus aya kata-kata anu teu pantes atawa anu kasinggung nu naon abdi teu sejak kadinya. Terusan bilihna aya nami atawa barang atau anu kasebutkeun anu kirang pantes hapunten pisan. Abdi nyuhunkeun dukunganna ti eteh-eteh akang-akang sadayana pokokna mah sa Indonesia we lah gitu. Tong hilap di subscribe Anaking Sunda, terus like, komen, bagikeun. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.